Ayat ieu teh bagus lamun dibaca ku urang bada subuh 3 kali. Beres wiridan anu ti Kangjeng Nabi istighfar 3 kali, la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu sampai selesai 10. Allahumma ajirni minan nar 7, Allahumma antas salam wa minkas salam sampai selesai. Belah dituna maca tasbih 33, alhamdulillah 33, Allah akbar 33. Pan cenah kiai mah tilok akur sih. Ya kiai mah subhanallah 10 bae kumaha aing bae. Sia mah 33. Aku lagi pernah nanyakeun ka abah, kenapa itu maca eta itu? Ye. Jadi kieu cek kan urang mah boga santri, geus urang wiridan dikurangan ngajar. Oh gitu, subhanallah 10 bae, 11 balik. Atuh ai henteu mah panjang keneh henteu rek ngaji mah. Si mah di lembur ngaji henteu naon henteu nurutan aing 10 deui. Kabelah itu mah 5 bae lah. Kiai 10 urang cenah ta'adub, ta'adub. Goreng ada atuh kiai na 10 urang na 10 mah. Nurutan Sidina Ali burungana. Teh tetep di imah mah eueuh gawe urang teh teu naon teh 33. Minimal 10 tuh kan. Terus baca yuk. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa rabbul 'arsyil 'azim. 3 kali. Ieu teh rahasiana panjang umur. Ieu lamun urang daek maca ieu ba'da subuh 3 kali panjang umur. Cek aki-aki umur 80 moal aing mah. Moal cek aing. Ieu geus berket-berket aing cek. Siapa bloon? Ibadah tuh. Aju besi dipanjangkan umur. Incu paeh deui cek. Aing mah masih keneh aya keneh bae terus. Beak anak beak incu beak. Aing meningkat kuari 95 gara-gara baca laqad ja'akum. Panjang umur jang bekel ibadah ka Gusti Allah Subhanahu. Aing geus umur 80 tahun can bener bae ibadah teh ah mulai deuk maca ieu sugan dipanjangkan umur. Hayang beuki mantep bae ibadah ka Gusti Allah. Jeung rahasiana mun jelema deuk dipanjangkeun umurna dibere daek maca laqad ja'akum. Kebelah ditu nama dicoba kurang laqad ja'akum teh 3 kali ulah napas. Laqad ja'akum rasulun. Tah lamun masih kene kaburu 3 kali ulah napas berarti orang sehat. Masih kene panjang umur. Nah, lamun urang sakali kaduana geus ah asana ieu mah tereh ieu. Tereh. Beneran Ki Khairun almarhum almaghfurlah. Ki Khairun teh bapana Ki Romli, Ki Romli teh bapana Abah Kula. Abah Kula teh Abah Haji Damiati, Abah Kula jadi kula ka Ki Khairun teh kaopat. Kula bin Ki Haji Damiati, Ki Damiati bin Ki Romli, Ki Romli bin Herun. Nya nama tah lamun aya jelema non gitu ngaranna meriang. Cai cai. Sangarana. Ulah ditinggalkeun nya. Asal geus kitu bae geus. Ha karumpul kabeh anak itu bener bae. Eta teh geus asal dibaca tah laqad ja'akum sakali 2 kali katilu kali geus teu kuat geus. Ulah ditinggalkeun. Tah eta Herun eta beneran ieu mah. Nabi lamun 3 kali masih lancar keneh. Insyaallah sih cager deui ceuk teh. Insyaallah cager deui ini mungkin bener. Bener. Eta Abah Haji Herun laqad ja'akum. Kula ge osok tah ku teh dipetakeun ku kula teh. Eta kula nanti abah nanti kitu beulah. Boleh tinggalkan. Panjang umur. Tapi osok kebeneran, osok kebeneran bener. Kieu cenah J jelema bisa kene sih ya ngobrol mah. Tapi ieu cek hate teh dibacaan tapi geus teu kuat, nyesek teh. Tetep we Sudah ditaringgal bener sampai kaduana. Oh. Entah kaya nu jiran ulah minta cai ka kiai cek. Asal cek kiai ulah ditinggalkeun geus. Geus lah ulah antepkeun lah cek teh. Ieu mah lamun geus jadi. Urang encan jadi mah ulah wakah. Urang na tetangga takut jagung Rasulullah. Ah tereh ieu mah ya. Oh, puguh siana eungap. Ulah sok sok-sokan heulanan. Wiridkeun ku sorangan we heulanan wiridkeun ku sorangan. Ulah wakajang tatangga-tatangga. Cobaan coba aing nu menta nu naon. Oh nu menta nu naon coba. Asana isukan ya. Emang aing teu kuat lah koja akum ya. Ulah ya lamun geus kataekan sering dibaca ku urang tek hadiahan abah hadiahan ke Herun tek osok kejadian padahal aja sehat keneh cenah tetep ulah ulah ditinggalkeun lah bener. Aya nu geus kritis di rumah sakit kieu bade di ICU. Lah kojakumna lancar keneh. Panjang umur insyaallah. Nu paeh nu mau cai. Tah hiji baca ieu geus keur carita ibadah bae. Carita ibadah hikmahna mah panjang umur. 3 kali ba'da subuh insyaallah. Mun urang dikersakeun daek maca eta osok dibere panjang umur tur bisa ibadah. Kan mantap. Nabi Darda gola man gola iza asbaha wa iza amsa hasbiyallah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu huwa rabbul arsyil azim sab'a marrat kafahullahu ma ahamma. Di mana-mana jelema maca isuk-isuk 7 balik, sore-sore 7 balik. Bacana ieu hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. 7 balik, isuk 7 balik teh subuh, isuk-isuk lah. Jeung sore memeh magrib atau atas magrib dibaca 7 balik 7 balik. Nah ieu bakalna kafahullahu ma ahammahu, bakal dihasilkeun daun anu dipake kahayang ku urang. Ya Allah, ilmu ye lain lalagaan ye, ilmu ye. Kanyawan saya nyandung kan. Tah. Jeung di maksudnya bahasa teh kieu nya dihasilkeun maksudnya bagus menurut Allah. Ih, hayang naon bae hasil bahkan di dieuna kafahullahu ma ahamahu shadiqan kana bihi kadiban. Pohara. Eta mah maksudna dek bagus atau dek bohong. Dek bener atau dek teu bener, pokokna mah boga maksud maca eta. Geus hasil teh pokokna. Ya Allah. Sakitu doang tah. Isuk-isuk 7, sore-sore 7. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Bahkan Ki Muslim benda kerep, Ki Kaukab, ka Ki Zaini, ka Abah Doyong. Cukup bae cenah ba'da salat maca hasbiyallahu wa ni'mal wakil 3 kali. Rasakeun coba gengke. Mantap salat 3 kali hasbiyallahu wa ni'mal wakil, hasbiyallahu wa ni'mal wakil, hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Diterusir wa hasbiyallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir, hasbiyallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man, hasbiyallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Geus teh unggal bada salat sakitu. Eta mah ti Ki Muslim ka Ki Kaukab terus ka Ki Zaini tah ka Abah Doyong, ki Abah sok diwiridkeun bae tah ku Abah Doyong, Abah Agrat. Eta wasiat ka Abah dibaca bae terus ku Abah. Bener. Rasakeun teu kudu caritakeun. Engke enak bener tah. Asal mata salat hasbiyallahu wa ni'mal wiridan nu biasa heula. Terakhir hasbiyallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir, hasbiyallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man, hasbiyallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Bakal jala lembar segala. 3 balik ta salat, Masya Allah. Aya anu diijazahan ku Abah almarhum, hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Tilu balik unggal bada salat kabeneran manehanana teh ieu. Kitu usahana proyek. Begitu proyekna gagal, ceurik kan ka Abah. Ceurik dibere eta bae cenah wirid hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, tilu balik ta salat, insyaallah bangkit deui. Diwirid bae ku nyana teh bener. Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula. Mun leuwih oh masalah, cek Abah leuwih mah ngan tilu bae heulanan, masuk ka hayang leuwih-leuwih. Diwirid ku nyana bener eta. Setahun ngawirid eta, ya Allah, proyekna bangkit kembali. Pohara. Barang bangkit deui poho deui. Teu baca deui hasbiyallah wa ni'mal wakilna. Kadang dibaca, kadang henteu, kadang dibaca, kadang henteu, kaditu mah lepeh henteu. Ambruk deui. Ambruk deui bebeja deui ka abah-abah mah nyahoan. Eta si hasbiyallah na teu dibaca deui. Nyahoan da abah. Geus bagus-bagus cek abah teh. Tuh, aya wali. Tapi dongeng di seputar wali. Wali geus bisa hiber teh satu ketika nyana teh gitu ragrag. Untung ka laut. Oh, untung ka laut deui ragrag da bugu juga atuh lamun ka darat mah geus selesai. Ragrag ka laut tak nyana kaget, ya Allah ya Rabbi, kok abdi bisa ragrag sih? Sakieu keur geunaheun-geunaheunana ja anu ngajepret eueuh naon eueuh. Untung bae aya anu mawa tongkang aja dibawa ka eta ka naon gara-garana ka parahu salametkeun. Ngan nyana taqarrub ka Gusti Allah terus taqarrub taqarrub aya ta ilham. Maneh tadi subuh maca hasbiyallahna ngan sakali nu biasa tilu kali. Ya Allah, ragag. Ragag. Atuh sia mah geus ragag deui ti kejebur bae kabeh. Maca tilok naon tilok. Teh kan pohara eta dongeng. Bagat wa fi nawadiril usul an Buraidah qol. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qala asyra kalimatin inda dubri kulli salat wajadallahu. Gitu naon ngaranna indahunna tekafian wa majziyan khamsun lid dunya wa khamsun lil akhirat. 7 10 hasbi Allah. Bah ujian nu 5 urusan dunia bakal hasil maksud cukup muyah. Bagian akhirat lagi geus moal ka neraka. Di dunia 5 teh bakal hasil maksud cukup muyah mayeh hayang nanaon ge aya akhirat lagi moal tersentuh api neraka. Iya iya baca kurang sapoe sapeting 10 bali 10 10 10 ge hiji-hiji doang. Hasbiyallahu lidini hasbiyallah hiji teh hasbiyallahu lidini hasbiyallahu lidunyaya hasbiyallah lima ahamani hasbiyallah liman bagu alayya hasbiyallah liman hasadani lima hasbiyallah liman kadani bisuin hasbiyallah indal maut hasbiyallah indal masrati fil qabri hasbiyallah indal mizan hasbiyallah indas sirat. 10 moal tersentuh api neraka di akhirat. Mizan lancar, sirat mizan lancar. Di dunia na dipake naon gitu ngaranna cukup. Terakhirkeun sekaligus hasbiyallah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Tah wiridkeun eta. Ieu cenah kieu atuh kunaon teu difotokopi ge. Cerita heula ieu mah nah ge kadeuleuk waing hayang apa henteu sia ngawiridna. Surat Yunus wallahu a'lam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad ja'akum ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minin harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Allah alam bimuradi laqad ja'akum yaki teman-teman tekakum ing sira kabeh rasulun apa utusan min anfusikum kang tetep saking pirang-pirang awak sira kabeh minkum tegese saking sira kabeh rasulun teh Muhammadun nyatane Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam azizun alaihi ma'anitum kang sangat syadidun tegese kang sangat alaihi igatas rasul ma'anitum apa barang kang masyakat sira kabeh tegese kamasyakatan sira kabeh masyakatukum tegese kamasyakatan sira kabeh waliqaukum lan nemu sira kabeh almakura ingkang yen sengiti harisun alaikum tur kang gasang sreming atas sira kabeh antadadu yen ta oleh pituduh sira kabeh bil mukminina kalawan wong kang mukmin kabeh rauf tur kang banget la syadidur rahmat tegese kang sangat welas rahim tur kang asiri lahum kang ngarepakeun ya rasul lahum kada mu'minina al khaira ing becik fa in tawallaw maka lamun mengoy nas anil imani bika saking imankeun kalawan sira pakul maka ngucap sira Muhammad hasbiyallahu ta kang nyukupi ingsun kafiyat tegese kang nyukupi ingsun iku Allah la ilaha illahu kang ora pangeran iku maujud angin huwa Allah alaihi atas Allah balaka tawakkaltu masrakeun ingsun bi kalawan Allah wa zikrulan ngamandal ingsun tegese ngumandal ingsun la bi ora kalawan lian Allah huwa laluti Allah rabbul arsy iku pangeran aras al kursi tegese kursi al azim kang aku khosah nangtukeun ya Allah ing arsy biziki kalawan den tutur li annahu azamul makhluqat kedasatuhuna ya arsy tukang leuwih agung-agung sakehe kang den damel. Wa rawal Hakim fil Mustadrak lan ngariwayatkeun sapa Imam Hakim ing dalam kitab Mustadrak an Ubay bin Ka'ab bin saking ki Ubay kang putaran ki bab Ka'ab qala ngucap ya Ubay ucap lapad akhiru ayatin nazalat utawi akhir ayat kang tumurun ya ayat iku laqad ja'akum rasulun ila akhir surat ditugakeun sira teka mari akhir surah teka mari akhir surah. Ayat terakhir dina surah Taubah ayatna ieu laqad ja'akum rasulum min anfusikum aziz al ayat. Ieu ayat khitab khusus kafara orang Arab. Urang Arab anu nyaksian kana turuna Kangjeng Nabi, kelahiranana, turunanana, sekaligus diutusna Kangjeng Nabi menjadi Rasul Allah. Tetapi aya teu meunang hidayah mah hese tetep. Urang nu jauh jarak, jarak tempuh anu jauh, jarak masa anu lila, tetapi urang dibere hidayah ku Gusti Allah teu wauh ka Kangjeng, teu apal tempat lahirna, tapi geus kapiheulaan ku cahaya ilahi iman urang ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahal teh iman teh, ya Allah ya Rabb. Tinggal mempertahankan iman, keyakinan, sababaraha lengkah deui urang hirup bakal balik ke alam barzakh. Teu rugi, teu cangcaya urang paeh mawa keyakinan iman ke Allah, iman ke Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertahankan eta kajen teh ditembak, geus kajen ditembak, dibunuh, dikumaha, Allah Muhammad, Allah Muhammad, iman ke Allah, iman ke Kangjeng Nabi, salam. Ya Allah ya Rabb. Tapi lamun kurang ditilik kuari, tilik kuari, saki informasi geus poharana dek neangan bebender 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 geus teh kudu ngaji melalui informasi elektronik ambalaya. Tapi itu diberi hidayah mah hese. Nu mantak peperangan multinasional Baghdad genjlong negara kabeh pimpin ku Saddam Hussein. Gua mah inget kan lain rek nyaritakeun, lain rek nyaritakeun peperangan, rek nyaritakeun berbagai komentar, komentator-komentator tentang Baghdad, iulah itulah iulah perang. Begitu Gus Dur ditanya, bagaimana Gus tentang perang Baghdad? Ngapain kita bicara Baghdad? Udah nggak usah diikuti. Bicara kita aja negara Indonesia. Sampai mati kamu tidak akan ngerti. Teu paham urang tentang Baghdad mah. Nu ngarti cuman Gus Dur. Moal keotakan cek urang, cek ngomong urang nama sia daripada mikiran Baghdad mendingan dagang toge bae geus. Dagang jengkol bae geus. Geus sasawi dagangkeun ka dinya kabeh. Lain ukuran otak sia nyaritakeun Baghdad mah tuh. Beuh, emang Saddam Hussein jelema leutik. Oyag nagara kabeh. Nu ngalawanana ge multinasional, Inggris, Prancis, Amerika. Ah, lain lalangan Jerman. Milu kabeh. Lamun leutik negara moal ku kabehan dihantemna. Kulantaran ieu negara boga kekuatan anu luar biasa, dihantem lagi ku lobaan. Menang teh nu lobaan can puguh. Sebab naon? Nu dipake kahayang ku manehna kilang minyak dibomna ge kurang Irak sorangan. Per detik ieu naon meunangna hanya menduduki. Urang Irak ge di dinya teh gigideug bae. Negara-negara aing diusir deui sia ku aing. Aing mah paeh geus jadi biasa sebab aing mah paeh sorga aing sia. Emang kuari kehadiran Amerika di Baghdad gitu emang nyaman? Teu nyaman. Urang Irak mah kajen teuing paeh moal ditinggalkeun ku aing negara aing. Naon bebenangan? Henteu aya bebenangan. Nu deuk dimasalahkeun naon kuari? Nu deuk dicaritakeun sabaraha ribu tentara Amerika nu asup Islam. Per detik ribuan tentara nu asup Islam. Urang dikaburkeun teu meunang nyaho. Dehehe, nu potong leungeunna, nu eueuh ceulian, nu eueuh mataan, anu tanpa daksa teu bisa. Leumpang kuari di Amerika, ribuan jelema arasup Islam. Saddam Hussein wasilahna. Urang mah kan teu nyaho informasi nu sabenerna. Kula ge nyaho teh ti almarhum almarhum Gus Dur. Udah, kula nyaritakeun Baghdad sia. Pagawean urang bae sia. Moal kaotakan busia. Ye, sakola teu daun teu nyaritakeun Baghdad. Ulah kitu Gus. Atuh kayak meresep bae, resep bae, resep bae. Tapi emang gua Baghdad bah. Negara 1001 malam. Beh, emang kumaha sabaran nabi anu diturunkan di dinya. Lain sembarangan negara teh mah, negara kuno. Amerika negara anyar, Inggris negara anyar, kalawan negara kuno. Menang teh gan sakadar di mata dan mengklaim hasilnya datang ka kuari. Ralangsadan hutang teh gara-gara membabi buta ngalawan Baghdad. Baghdad teh ieu ieu tokoh Baghdad ti baheula. Ti mimiti khalifah kahiji, khalifah kedua, dan selanjutnya aya gimbir-gimbir teh Saddam Hussein. Nah, naon kitu ngaranna waliun min auliyaillah. Ye, oyag negara kabeh ku Saddam mah. Kumisna bisa gede bisa leutik. Saddam. Lamun geus disorot di televisi urang dari Saddam teh, di satu sisi urang resep, di satu sisi urang sieun kayaknya. Aing neuleuh eta aing resep aya tapi sieun aya. Sakitu ge jauh urang ka Baghdad di dieu. Komo jeung jelema. Tentara Amerika di deuleu doang grupluk emang kumaha gitu. Teu diberitakeun kan nu kitu-kitu mah. Keistimewaan jeung kemaziahanana. Sabara ribu orok anu dingaranan Saddam lamun lain gerak Allah moal bisa. Ya di Indonesia bae ge sabara ribu orok nu dingaranan Saddam karunyin di awakna ge. Teu garagah cara Saddam teh kitu. Tuh ya Allah ya Rabb. Nah, ieu mah keur carita hidayah melalui peperangan. Ternyata hidayah didapat melalui peperangan. Ieu mah keur carita maha kuasa Allah henteu rek nyaritakeun peperangan multi jeung Baghdad lain. Hese eta mah nyaritakeun anak lantaran dibalik cerita tentang peperangan Baghdad aya satu dakwah anu urang teu nyaho. Anu urang teu nyaho selalu berdoa Saddam, selesaikah ya Allah tugas saya, selesaikah ya Allah tugas saya. Andai kata belum saya siap, andai kata selesai nyanggahkeun abdi ka Gusti. Batur mah perang datang kaos kitu, henteu perlu menang jeung eleh, tetapi melaksanakan tugas saya sebagai kepala negara dakwah Islamnya. Hasilnya sabaraha ribu jelema anu asup Islam. Tah hasilna. Urusan kilang minyak bom cak Saddam Hussein. Eta mah nu pangeran, ku urang ulah ku nyana ulah. Tinggal Amerika bae begitu dibom teh ku Saddam. Wah. Hah? Naon jang urang? Bingung kan Amerika. Urang kasus ka ditu ka Baghdad teh kereta kilang minyak ambalaya berserakan. Berserakan. Negara acak-acakan. Tapi orang Irak bangunna tenang, teu bermasalah. Junaidil Baghdadi aya di Baghdad, Abu Bakar Shibli aya di Baghdad, Syekh Sri Sikti aya di Baghdad, Syekh Ma'rufil Kurhi aya di Baghdad, Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani aya di Baghdad. Tokoh-tokoh sufi dunia anu kuari jadi rujukan seluruh dunia aya di Baghdad kabeh. Tenang urang Baghdad mah, eueuh ieu eueuh itu. Per detik ieu apakah kacau urang Baghdad? Ketika ya orang Amerika geus deuk siapa ge. Orang Baghdad asal dari orang Amerika geus. Ha. Ha. Ih, ngan teu diberita-berita negara 1001 malam Baghdad. Deh. Pokokna mah urang-urang nu nyaritakeun Uzbekistan jeung Baghdad sejarah sufi. Pertama Uzbekistan namatkeun Baghdad. Tinggali di perguruan persupian. Lamun encan ka Uzbekistan, can selesai. Setelah selesai di Uzbekistan, mesti Baghdad namatkeunana. Teu kadeuleu ku zohir, ku mata zohir, per detik ieu masih keneh. Perguruan sufi teh seperti eta. Lamun encan ka Uzbekistan, can kapanggih jeung guru-guru sufi Uzbekistan, can selesai sufi mah. Ketika geus selesai, doktrin-doktrin tamatkeun ke Baghdad. Tanyakeun coba ge ka jelema ngarti. Dua negara, Uzbekistan, Baghdad, Uzbekistan, Baghdad. Dua eta mah perguruan sufi internasional. Enggeus lamun encan makekeun ka didinya badak eueuh masalah perang hanya sebatas urusan dunia paeh dan hidup titik. Henteu perang ge sarua bae hidup dan mati. Eueuh kesulitan orang. Baghdad kuari Amerika ngabangun. Urang Baghdad geus kieu bae. Bangun ku sia emang aing ridho teu. Sakedeung deui perang deui jeung aing sia. Urang Baghdad mah kos kitu, saya diciptakan untuk perang. Deh. Indonesia lain, kita diciptakan untuk korupsi. Jangan tinggalkan korupsi sampai mati, bawa mati. Dia tuh sabodo sia. Aing mah dongeng doang ja. Korupsi teu naon teu. Jeuh aing mah jang korupsi na mana. Aing ge lamun aya mah tundeuk sarua. Ja aing ge bangsa Indonesia. Sial, sia nu sial. Iya. Iya bener caritakeun peperanganana capek. Mengikuti urang. Wow, tiba heula Baghdad bade diikuti ku ali, ku bangsa sufi-sufi, ku ulama-ulama. Ieu jebolan-jebolan Baghdad nu pararuat. Di mancanagara teh Baghdad kajen ku kumaha ge. Matak dihancurkeun ge ku Amerika. Aya kekuatan anu terselubung, aya kekuatan anu gaib, aya kekuatan anu sulit dicaritakeunana. Bom Baghdad dibom, tetapi rahasiana sabaraha puluh ribu manusia nu asup Islam. Masya Allah kari. Eta ngadoana ge kan Saddam kos kitu. Selesai apa belum tugas saya ya Allah untuk dakwah? Bukan untuk menang dan kalah, tapi dakwah saya selesai apa belum? Kula lamun maca doa Saddam Hussein kos kitu teh sedih kadang-kadang. Naon sedih henteu rek nyaritakeun menang jeung eleh. Tugas saya selesai apa belum? Etalah keistimewaan Saddam Hussein. Oh, diabadikan. Bongkar kuburan Saddam, senyum Saddam. Ya Allah ya Rabb. Anu geus dibunuh Saddam teh. Di naon kitu karena oh setrum hese ka paehna. Saddam disetrum supaya ngomong tetep Allah Allah teu dicaritakeun. Setrum deui Saddam di dieu di dieu Allah ingat ke Hajjaj baheula Allah selesai sudah ya Allah tugas saya. Tek hai bikeun kubur gali setelah 1 tahun gede abadikeun senyum seungit caririk sa-Baghdad kabeh. Hehehe henteu rek caritakeun nanaon deuk caritakeun teh hidayah bangsa Baghdad, hidayah bangsa kafir nu asup Islam kudu melalui peperangan deuk kumaha atuh nya kos kitu hidayah. Di urang teh eta loba pengusaha-pengusaha Cina nu berhasil teu daek ya asup Islam, tapi begitu dibere susah deui asup Islam hidayahna kudu ku susah. Sabaraha encek-encek anu asup Islam di urang ku susah. Cih, ayo gerak anu kamari di demo gubernur Jakarta saha? Batur siap. Oh eta Ahok tah di demo kan ku kabehan teh. Nah, ieu kan diperkirakan dek asup Islam ayeuna. Dek asup Islam. Ahok teh takwari teh. Wallahu alam menang hidayah ti mana kakarak endek. Tuh, tapi lamun kajadian nya asup Islam, wallahu alam. Iyalah rahasia Allah. Kamari sandeg-degeun henteu deui, kuari rada hanet. Ente mah can nyaho kan kuari perkembangan Ahok. Ya, tinggalin zaman sia mah tuh. Ya, mengikuti corona bae corona. Ahok ikuti ku sia. Ya, hampir kuari teh dek asup Islam. Ya, perkembangan politik teh ulah leleluarna doang. Jerona keur kumaha ieu nagara teh sampai keun eueuh duit aya naon nih di jero teh. Kekacauan-kekacauan dan lain sebagainya. Eta mah urusan lah. Tapi ieu teh di jero da aya naon ieu. Menteri ieu, menteri ieu, menteri ieu dan wuh di jero teh keur rupa sini. Pan cenah kieu emang usah ka ditu lelebah mang sia. Udakeun aing segala naon. Tah make jas teh eta tah eta aing eta. Di mana cenah kieu eta keur nikahkeun teh. Ah, siapa teh nyaho urusan anak. Teh nyaho aing mah kedulu beungeut teh bae teh nyaho kaler kidul sia. Geus aing resep ya ngaji nu geus kieu resep. Jeung nu barodo ki resep. Geus, urang mah bagian urang we nu barodo lah habeknya lah. Penting salamat bener teh. Daripada nu palinter kabalinger. Ye, Geus informasi saeutik-saeutik we ulah loba-loba informasina. Sakitu bae heula ke minggu hareup lain deui ge. Oh. Aya anu masuk Islam na teh hidayah teh keur ngagoler di rumah sakit. Bos. Bos. Bos Indonesia. Terus kemudian ke Singapura. Singapura terus ke Jerman. Tidinya jada gering diimpus kieu bos Indonesia. Nah, nyana terus non ngaranna ngagerokeun pamajikan jeung anakna mun cek ngomong urang mah ayah ini sekarang harus diridoin mau masuk Islam. Cek anakna jangan bah, enggak, kamu juga harus masuk Islam. Agama yang paling benar adalah agama Islam. Agama yang menyelamatkan kita nanti di akhirat adalah Islam. Saksikan oleh kaum sekalian, bapak mau baca 2 kalimat syahadat. Beres baca 2 kalimat syahadat, menang 1 jam mati. Di dunia sugih, di akhirat ke sorga. Seneb urang eta Gusti. Cek nafsu urang, tapi kan rahasia Allah eta. Masya Allah karim pohara jasa. Ye, perang Palestina ya. Perang Palestina, dadi du dadi du dadi du. Ayalah seorang Yahudi kira-kira umur bangsa 40 tahun. Kena nyana, kena tembakan muslim. Masuk rumah sakit. Kunaon atuh menang 2 poe ngimpi ka panggih jeung Kangjeng Nabi. Urang kan lamun nyaritakeun kos kitu hese. Ya Allah ya Rabbi hidayah. Menang 2 poe, dah kapanggih jeung Kangjeng Nabi. Kamu kenapa muncak bahasa urang mah? Saya sakit. Sakit kenapa? Sakit tertembak. Oleh siapa kamu tertembak? Oleh pasukan muslimin. Beruntung kamu tertembak oleh muslimin bukan oleh orang kafir. Emang kenapa? Orang muslim itu tidak ada kejahatan. Ini siapa? Saya ini yang dibanggakan dan diinamani oleh orang-orang muslim. Yang bernama Muhammad ya iya. Langsung pelukan dina ngimpina, langsung masuk Islam dina ngimpina. Ku Kangjeng Nabi diusap penyakit urut, tembakan sat, hudang cager, langsung nyana baca la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dokter kaget. Ih nanaonan ieu, nanaonan. Ya Allah, ya Rabbi. Wah, sudahlah keluar la ilaha illallah, la ilaha illallahan. Hampir ditembak di dinya di rumah sakit. Jangan, coba biarkan. Kita tanya dulu ada apa. Gitu ditanya seperti apa, dibukukeun. Kukula boleh bacakeun buku bahasa Inggris masalah. Ya Allah ya. Ieu mah carita naon lain carita naon hidayah. Datang teh melalui impian. Nu tadi melalui penyakit, tadi melalui perang. Maha kawasa Allah. Ye, tetap urusan Allah hidayah mah. Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Jelema nu dipake kadeudeuh ku Kangjeng Nabi. Paman sorangan anu urusan Kangjeng deudeuheun nyaaheun Kangjeng Nabi. Kajeun mang ke kumaha ge ke kukula dibela di hadapan Allah. Nu mate nu penting emang iman ka Allah, iman ka kaula. Teu cek emang. Ya Allah. Bae sorangan nu dipake kadeudeuh ku nya teu dibere hidayah mah henteu. Mahal hidayah. Nah, ieu mah rek nyaritakeun teh Kangjeng Rasul teh diturunkeun ku Gusti Allah di Mekah. Dilahirkeun di Mekah, digedekeun di Mekah, diutus di Mekah. Khusus ka para urang Arab anu nyaksian kelahiran Kangjeng, anu nyaho sepak terjang kehidupan Kangjeng, anu apal diutusnya sebagai Rasul Allah Kangjeng. Turunlah ayat ieu ketika Kangjeng ka Madinah, urang Madinah Juhainiyah sumping ka Kangjeng qobilat. Aya naon cek Kangjeng? Kami mah eueuh deui iwal ti hayang ditulungan ku anjeun Muhammad. Cinta kami, kadeudeuh kami jeung karesep kami teh geus lila ka anjeun. Anjeun teh sumping ka dieu. Betapa bungahna kami ku kasumpingan anjeun Muhammad. Cak Kangjeng Nabi naon dipake kahayang ku anjeun? Natlubu kami meminta teh hiji be kasalamatan jaga di akhirat, di dunia mah moal lila. Dulur urang, anak urang, incu urang geus mararaot lah paling ge jadi cacing tanah tapi engke di akhirat. Ya Allah, cek Kangjeng Nabi, lamun eta nu dipake kahayang, siap. Turunlah ayat ieu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum aziz. Wahai orang Arab, yakin nyata jelas, yakin geus datang ka aranjeun rasulun seorang utusan min anfusikum ti golongan aranjeun kabeh. Maksudna min anfusikum teh yakni sapagodos pada manusia. Bari apal anjeun kelahiranana, bari apal turunanana, bari apal kahirupan ti leutik datang ka umur 40 tahun diangkatlah jadi Rasul Allah. Min anfusikum sapagodos jeung anjeun. Azizun sifatna Kangjeng Nabi sebagai Rasul teh azizun alaih ma'anitum, wara pisan sangat pisan ka Kangjeng teh ma'anitum naon anu jadi kamasyakatan aranjeun kabeh, anu jadi kabeng berat anjeun, anu jadi kaembung anjeun teh Kangjeng Nabi teh sangat aziz. Artina aziz teh berat hayang aranjeun kabeh teh ulah aya kasulitan. Hayang Kangjeng Nabi teh ningali anjeun teh salamet. Hayang ningali aranjeun kabeh teh ulah aya we kenakalan-kenakalan. Dibere karakter Kangjeng teh diturunkan ke dunia, diangkat jadi Rasul azizun alaihi ma'anit. Pohara luar biasa Kangjeng Nabi menginginkan urang Arab kabehan khususna ulah aya kesulitan-kesulitan. Ketika urang Arab bagian kesulitan sangat sulit Kangjeng Nabi. Ketika urang Arab aya kategendahan Kangjeng leuwih tegenah deui. Ketika urang Arab teh aya kaembung Kangjeng Nabi leuwih embung. Ulah aya kategenahan-kategenahan terhadap orang Arab khususna umumna ka umat-umat muslimin muslimat. Ulah aya Kangjeng Nabi teh azizun alaihi ma'anitum, berateun ketika neuleuh umat ngarasa berat teh. Masya Allah. Nu mantak hudang ti kubur teh Kangjeng teh ummati ummati, lain inget ka sorak. Ummati ummati. Bangga orang boga Kangjeng Nabi seperti itu. Bener-bener manusia penyelamat. Anu mikiran umat. Ulah bae tigesle umat teh datang ka ditimbang aya kagorengan, datang ka ngajembat di jembatan Siratal Mustaqim tipoleset teu hayangeun embungeun Kangjeng Nabi, berateun Kangjeng Nabi ketika dalam umatna sing gulimpang di neraka jahanam. Ulah datang ka kos kitu Kangjeng Nabi sangat tanggung jawab luar biasa. Azizun alaihi ma'anittu. Masya Allah pahara luar biasa. Tah ngeunaheun jasa urang boga Kangjeng Nabi seperti eta. Cak Kangjeng Nabi panggilan kaula di mizan, panggilan kaula di jembatan Siratal Mustaqim. Kula nu bakal nyapaatan ke aranjeun kabeh. Geus jelas jelema nu salalamet mah bisa berangkat sorangan ke sorga. Iyalah jelema-jelema nu carilaka menya teu ditulungan. Panggihan kula di mizan, panggihan kula di jembatan Siratal Mustaqim. Kula dia azizun alaihi ma'anitum. Ngarasa berat ketika umat manggih ka berat teh. Ulah aya anu teu salamat hiji-hiji acan. Ya Allah, ya Rabb. Iyalah laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anitum. Harisun alaikum tur kaseng serem Kangjeng Nabi ka aranjeun kabeh. Anta tadu kana yen menang pituduh harajan kabeh. Anu pohara jadi kameumeut, anu pohara jadi kahayang, anu jadi kapikiran per detik per detikna kaseng seremak makang jeung Nabi teh harisun alaikum ka aranjeun kabeh khusus urang Arab nu nyaksian kelahiran Kangjeng, anu nyaksian sepak terjang Kangjeng, anu apal turunan Kangjeng, anu apal kana diangkat jadi rasulna Kangjeng. Umumna mah jang urang kabehan Kangjeng Nabi teh kaseng serem mak mak ka urang kabehan supaya urang kabehan teh menang pituduh kabeh. Masyaallah, imankeun ka Allah, imankeun ka kaula sebagai rasul Allah. Ulah datang ke salah ngimankeun. Oh, dari penyelamat iwal ti kula cek Kangjeng Nabi. Nu nuduhkeun bahwa Sang Maha Khalik adalah Allah. Nu nuduhkeun melalui kaula syariat-syariat. Nu nuduhkeun melalui kula karena berbagai hakikat-hakikat hakikat. Kula teh hayang anjeun teh meunang pituduh kabeh. Ulah hayang kaluar tina hidayah. Harisun alaikum. Nu mantak diteruskeun ku ari perjuangan Kangjeng ku para ulama sarua ngabogaan azizun alaihi ma'anitum harisun alaikum. Lamun kiai henteu boga harisun alaikum, henteu kaseng-serem hayang menang pituduh ka mana bae umat teh lewatna, leumpangna, mengkolna diantep. Ieu kiai anu bahaya nu kos kieu. Anu hararese urang teh ieu teh harisun alaikum. Kaseng-serem hayang menang pituduh. Ulah aya kesalahan-kesalahan. Di mana aya kesalahan umat teh, urang teh sebagai kiai cemburu. Aduh, bagi jeung salah. Eta teh teu yahueun keur gahareupan neraka. Asli bapan urang teh teh keur dicekelan ku malaikat embun-embunan urang. Wa ma min dabatin fil ardi huwa illa huwa akhizun binasiyatiha. Urang teh keur dicekelan embun-embunan teh ku malaikat. Sakapeung waktu malaikat mawa urang ka majelis taklim, mawa urang ka masjid, mawa urang ka pengajian. Sakapeung waktu mah nafsu urang. Nafsu urang menggebu dibawa urang teh ku malaikat teh melalui nafsuna. Melalui nafsu dibawa ke orkes, dibawa ke tempat judi, dibawa ke tempat zina, dibawa ke tempat mabok. Naudzubillah min zalik. Itu dibawa ieu teh urang teh. Masya Allah karim. Nah, ketika dibawa ku malaikat dikamasjidkeun, bunga urang harisun alaikum. Dibawa ke tempat pengajian harisun alaikum. Dibawa ke tempat benar harisun alaikum. Ketika dibawa ke tempat maksiat, nyeri hati urang, ya Allah ya Rabbi teh nyahueun teh. Keur dibawa ka neraka nu sabenerna mah. Dibawa ka neraka teh ku malaikat teh ditarik-tarik tuh, ya Allah ya Rabbi. Aslina bahkan seperti eta aslina. Masya Allah karim. Urang teh ieu teh henteu karasa bahwa urang keur dicekelan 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 ku malaikat. Dibabawa ku malaikat teh. Ya Allah ya. Waful mujrimuna bisimahum. Bakal kanyahoan ke di akhirat jelema anu doraka dengan tanda-tanda jeung ciri-cirina kadorakaan jelema. Fatukhadu bin nawasi wal aqdam, diseredan buuk-buuk lamun awewe teh mah sat bin nawasi wal aqdam, diseredan suku-sukuna, dampal-dampal sukuna. Masya Allah karim. Eta teh cek Imam Syaroni lain di akhirat, di dunia keneh ge sarua keur diseredan bae. Turapul mujrimuna bisimahum fatukhadhu bin nawasi wal aqdam. Tah, tapi jelema anu bagus mah arifu fi wujuhihim nadratan na'im. Jelema anu bakal dikasorgakeun mah kajahoan dina wajahna nadratan na'im, cerah, ceria, dibawa ke pengajian kajen teuing teu dahar heula kuat. Ngan geus deuleuan jembal. Kiai loswat cenah cek ge. Demo sia ka aing. Nadratan na'im, Masya Allah. Sakedeung deui salat, terus baca Quran, wiridan. Kajahoan di dunia keneh antara ahli Allah jeung ahli neraka. Haripu fi wujuhihim nadratan na'im. Moal ngahiji. Jelema anu bakal dikasorgakeun jeung jelema anu bakal dikanarakakeun moal ngahiji. Sebab naon? Turabul mujrimuna bisimahum fatukhadhu bin nawasi wal aqdam. Deket ke pengajian dasar lain ahli Allah mah ngabur. Ji deket ke masjid teu jauheun tihang masjid kos kumaha. Teu jauheun deket ka masjid teh eueuh antara imahna jeung masjid tapi teu nyahoeun tilok ngitungan tiang masjid. Nya nama. Aya pangajian di masjid eta 20-an jeung tihang, tihangna aya 10, berarti nu gaji 10. Teu tuh kan. Tah ieu teh maksudna teu kanyahoan. Ku urang bakal jadi ahli sorga ahli neraka padahal kanyahoan. Nyingrai di dunia keneh. Urang kuari samobil haju ngahiji urang jeung camat. Di mobil urang ngahiji jeung camat. Deuk naon nu diobrolkeun bingung. Bingung urang teh, teu betah. Urang deuk ka Bandung, pasti datang ka dieu bae ka Tangerang, ganti mobil bae nya. Bapak-bapak kula-kula emang kan henteu datang. Beda ngobrolna hese. Tapi pan urang jeung santri deui mah geus sia tinggal nakolan we ieu. Ngeunaheun deuk ngobrol naon bae kumaha urang bae sacalangapna urang. Ngeunaheun eta urang sapagodos ngaranna teh. Tapi urang ngobrol jeung polisi deuk ngobrolkeun naon urang mah. Ngobrolkeun bintang jang naon bintang urang mah. Hayu coba ayo ngobrolkeun balok jang naon di mah ge ambalaya balok teu kapake tuh. Ah balok teh teu urang bisa bingung urang. Ya, urusan sekolah teu jaho, urusan tahapan derajat-derajat teu jaho urang mah. Diajak ngobrol ge lah sapira nu kos kitu babari mah babaringan teu hayang nyaho. Sebab naon sapira kos kitu. Jadi dina hartina mah teu nyambung bae heulana. Urang samobil jeung DPR dek ngomong naon ayo. Kecuali Ki Fudoli lain deui eta mah nya nama. Emang semi nya nama tuh. Bisa teh mah ngobrol mah sebab osok aya bagianana pan perbulan-perbulanana uang jago. Panyana ge sok ngomong sia jadi DPR ge nang aing goblok sia. Barang peuting aing ngadoakeun atuh aya bae ku kucuran sia ka aing saeutik. Kiai goblok beureun teh mah nya. Teu bisa urang ngobrol jeung DPR teu bisa. Nyaritakeun perkembangan-perkembangan politik jeung teu bisa. Ieu deuk nyaritakeun naon ieu deuk nyaritakeun teh misah tu'raful mujrimuna bisiba. DPR jeung DPR bangsa ahli neraka. PNS ya tuh anu teu salat sia mah sok ka aing teh goblok. Mana nu benerna heulanana tuh. Teu bisa urang. Tapi kan urang ngobrol kos kieu mah pan ngeunaheun bae sacagalap sacalangapna urang sabodo ngeunaheun teu ngeunaheun sabodo sia. Ngaji los teu ngaji los. Moal cenah mah minggu hareup moal ngaji los. Geus aing mah eueuh nu gaji aing mah jeung anak aing bae. Rantai ku aing anak aing sia ngaji sia doan jeung aing. Geus tuh moal bisa tetep sebab laon. Sebab eueuh nu dideuleu iwal ti Allah. Hiji bae ku Allah digerak-gerakeunana. Memang nang saha ditahan ka dieu eueuh nu ditahan. Nang saha eueuh mere sedekah paling 5.000. Da geus teu kudu mere sedekah geus bawa deui duit sia jang sia ka ditu. Geus teu kudu aing mah diuk dengekeun balik beres geus. Ulah dipikiran kiai mah ya Allah sugih. Aing mah beneran bebeakan ya. Soalnya lagi pudoli teh sok hayang bae nya. Teu kudu geus aing mah mulia lain cak sia, agung lain cak sia, sugih lain cak sia, kumaha Allah nu merena. Beres. Geus mah tadi lagi aing moal mere. Teu kudu mere. Geus. Beres mah bayar hutang sia bae heulanan ka ditu. Ye, ieu majelis kieu 15 miliar leuwih ieu. Ye, 15 miliar leuwih ieu. Apa aya duit sia di dieu? Ya Allah. Ye, sia mah dieu kayuhan ngeunaheun tah. Gas, besok mah nun teu mayar di luar ngajina. Sia sia kiai baju goreng tungtungna. Ieu mah aya nu pangnyieunkeun we, ieu mah jelema teu bebeja-bebeja acan. Geus aya duit urang kabeh di masyarakat kabehan babarengan meunang 1,5 miliar. Ieu teh beakna kuari 16 miliar, encan anggeus. Encan anggeus munarana bakal munara Banten itu tuh. Encan bangsa 5 miliar deui. Aja nang di mana kini duit teh? Bisa mikiran ka aing. Teu kudu mikiran. Allah sugih. Eh kiai atuh susah aing mah. Ieu mah lain naon ieu. Dek caritakeun teh harisun alaikum masyaallah karim. Kasang serem Kangjeng Nabi teh supaya menang hidayah kabeh umat. Urang teh ieu teh titah nuturkeun Kangjeng, kumaha Kangjeng? Kangjeng teh amar ma'ruf nahi munkar. Mantak cek Kangjeng Nabi, man ra'a munkaran falyughayyir biyadi. Jelema lamun eueuh munkar boga kekuatan, silakan melalui kekuatan. Bila perlu perang. Wa man lam yastati lamun teu bisa fa bilisan ngomong, coprak cara Ki Pudoli. Dibayar ngomong teh dibayar henteu. Lain dakwah teh kos kitu usaha. Tuh, ieu nu bener. Sok anu kasinggung. Atuh lain nyana bae sia ge sarua. Ih, ulah atuh urang dibayar tuh dibayar ngocoprak we terus. Bila perlu kudu kos tukang menta-menta di pasar teh tah. Urang ka pasar Kemis mawa salon. Saudara-saudara sekalian, saya datang ke sini untuk minta bantuan. Ge pan goblok atuh. Suka teh dek dakwah horeganan masjid jan anggeus teh beres apa kos itu. Ulah dakwah. Fal yughayyir bil yadi. Wa ma lam yastati fa bilisani. Wa ma lam yastati fa bi qalbi. Lamun teu bisa make qalbu urang wa huwa adaful iman pang handap-handapna iman. Sapeker sapeker dipermasalahkeun. Ribut gede. Tapi nu liwat di hareupeunana rurundayan awewe teh dimasalahkeun. Je, padahal naon ieu fitnah gede ieu. Teu kudu dimasalahkeun tasawuf tasawuf we atuh. Fal yughayyir biyadi. Wani nyana radio tatangga dibantikeun, TV tatangga dibantikeun. Kulaon aya nu liwat dadana muka nyana ngahenen bae. Je, teh mah rada gede teh mah. Tinu imah rada gedean ieu ye. Goblok ieu kiai, goblok ieu goblok. Gantung kabek kiai kos kitu ya. Masal gerberatan eta tah. Ih, dakwah bener dakwahna. Lamun urang teu kuat fa biqalbi. Geus bae kumaha teh ya Allah, ya Rabbi. Nu di imah mah hepe. Siapa? Lain dakwah pikiran nu di imah. Betul kan? Nah, iyalah dakwah nu mantek. Urang dijadikeun kiai, kuari dihormat ku jelema, dibule ku jelema, diagung-agung ku jelema, dibuya-buya di dunia ye, di akhirat salamet tahun henteu. Datang ka mana urang teh ieu teh amar ma'ruf nahi munkarna. Kuari mah dikiaikeun, kuari dibuyakeun, kuari dimamakeun. Tapi di hareupeun Allah sia dibuya-buya teh, sia dimama-mama. Ternyata eta munkarat-munkarat sia henteu ngomong-ngomong acan, bahkan hate sia resep sia. Aing nyaho sia ku aing dikiriman awewe bahenol. Aju sia teu teu dakwah. Tuh kan urang mah ya Allah ya Rabb. Tatangga hajat nanggap orkes. Aju pan sia diajak kondangan ke bae penting bari deuleu biduan pan sadia. Goblok pada teh sia. Di dunia urang dibuya-buya. Sabaramur sia anu ngeridit hiji benda dua harga anu berbeda. Sia diantep teu ngomong-ngomong acan. Dibuya-buya urang di dunia, tapi di akhirat ternyata urang diseret fatukhadhu bin nawasi wal aqdam. Dan urang mikiran kadinya embung urang jadi kiai. Embung. Embung urang jadi kiai teh komo ju pendopo nu mere kitu pun. Ah, dibere paling 1 juta 2 juta. Ya, da getek aing mah dibere kos kitu mah. Hanas di akhirat ka neraka, di dunia teh kabeli karimun-karimun acan. Enggeus tolak ke mah pun lamun leti kos kitu mah. Tolak geus. Pokona mah lamun aya nu mere bangsa 10 juta kitu geus sepak habek. Bobalkeun ka beungeutakeun. Sia ngajak ka neraka ka aing sia. Tambahan. Itu beres teh. Tah ieu. Urang lamun pikiran ka ya Allah ya Rabbi salamat apa moal. Henteu rek mikiran batur, mikiran urang bae. Ieu nahi munkar urang geus datang ka mana ieu? Menurut Allah urang kiai teh bener apa henteu urang? Diagung-agung, dimulia-mulia, aya di akhirat urang diseret dikanarakeun gara-gara urang henteu nahi munkar. Mentak hayuh bae gocoprak bae geus kiai mah ngomong bae geus. Ulah eureun-eureun, aya nu haram, ayo ngomong bae geus ditanggap teh ditanggap, ngomong bae. Kayak ge moal kebeli bakal grogol. Kurang teh eureun-eureun. Reman teh sungutna. Ye, eta mah tugas urang, tapi disesuaikeun ya. Nah, yakin jelas jata datang ka aranjeun kabehan utusan nu ngaran Muhammad. Eta teh ti golongan aranjeun kabeh papada manusia, nyaho turunanana jeung nyaho tempat kelahiranana. Anu azizun alaihi ma anitum harisun alaikum, tinggal bil mu'minina raufur rahim. Wallahu a'lam.